without heart. In your head, you're right, but in my head, you are the best. Nih guys, kita sekarang main layangan dulu ya. Tidak vlog. Vlognya main layang-layangan dulu aja. Jadi saya mulai memainkan kembali permainan layang-layang ini supaya banyak orang yang memainkannya kayak zaman dulu-dulu. Ya itulah main layangan ini, ada suka dukanya sih. Kalau sukanya ya paling kalau kita lagi main layang-layangan kita ngalahin orang gitu ya, sampai orang lain tuh kelehna teh panjang, lamun bahasa Sunda pasti ngartos. Nah kalau dukanya itu biasanya kita sedang ngegateng layangan, sedang menggateng cicing ya teh ya keur ngupload ya. Inilah dia orang-orang yang telah mengusumkan kembali ya, yang telah membuat layang-layang ini kembali dimainkan oleh para anak-anak kecil maupun dewasa ya. Nanti biasanya yang dewasa juga pada main sih. Toy, sini Toy, lihat kamera lah Toy. Si Kasep dari Kedung. Namanya siapa? Perkenalkan nama saya gitu. Ayo tuh, perkenalan lah. Perkenalkan nama saya Toy. Itulah Otoy si panglima langlayangan edan kan. Garing. Dan ini dia anak buahnya alias si asisten. Siapa namanya? Perkenalkan. Agung Subrek. Iya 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 iya. Aduh, tidak kena lagi guys. Guys, guys. Anjir kalah. Duh, tumbang eng. Begitulah yang tadi saya maksud. Dukanya main ML, main ML. Dukanya main layangan ya, sukanya ya tadi saya ngalahin satu orang ya. Sekarang dukanya saya kalah gitu guys. Maklum, wajar. Suatu permainan itu wajar dalam soal kalah menang itu wajar dalam suatu permainan ya. Keep strong. Kita lihat ini permainan si Bontot Subrek sedang main layangan guys. Itu su Bontot. Buru bontot. Buru bontot, adukan bontot. Tot betot. Si Bontot lihat guys, wih mulutnya edan. Bontot. Ih, edan mulut oge. Ih. Budak saha cenah ieu. Bontot adukeun tutugeun. Tot, tutugeun tut. Tah. Pulut tot, pulut, pulut, pulut. Itu kedenang, pulut terus, pulut, pulut, pulut. Pulut tot, pulut tot. Set, kahanapkeun sok, terus saya pulut, pulut. Kahanapkeun, kahanapkeun. Balikeun. Kah, pulut, pulut. Edan tot, kamu bagus tot, edan. Anjay, tumbang itu tadi yang ngalahin saya langsung tumbang tot. Wih, mantap. Sip lah tuh. Sip lah tuh. Edan. Ah, ele, ele we ku budak leutik oge. Sindomedok tuh. Sindomedok. Teu bisaeun maina. Teu bisaeun maina. Mantap. Ngaraja toy. Ih, ngaraja, lihat dong. Ngaraja toy, ngaraja. Lepas tangan langsung. Ih, ngaraja. Mentang-mentang dia udah menang ya. Si Luman melak cangklek mengelang layangan. Sok ah kumaha kah ngaduna kah. Mulutna kumaha, mulutna, mulutna, mulutna buru. Mulutna ning, mulutna. Kah bahamna kah nyalangna. Indo. Main layangan panas si nya aduh. Dah. Duh, nu mana ya lelin? Sakitu mana nu mabadah eleh. Nah, guys, ini lagi ngadu guys. Siluman melak cangking ke layangan tuh. Edan gaya noge, ih gaya kolot ya mah. Asli lin wadul, ih senyumannya itu loh. Eta bang. Tuh, kakak Sepna tuh kumaha? Kakasepna lah, Bos. Nyangu heula ya. Kakasepna euy rek nyangu heula cenah. Api-api na teh nyangu heula cenah, rek nyangu heula ah, kabur aing jejebrok teh. Dan oleh si bontot ieu si subrek. Subrek naon subrek? Ayo subrek. Bisa ngadu teu? Bisa. Ah, anjir pulut si otoy hade euy. Anjir. Oh tandingana ieu mah budak teh. Si kasep tuh. Ieu mah ongko bodak pentil tapi aya nu bodasan nya. Ieu teh geus kolot geus aki-aki ieu teh. Dan anjir gancang gitu. Eh Den, sasareng Den. Toy kalah toy tong agokan toy. Ayo itu nade. Terus modal. Wih, kakasepna itu cenah api-api we seram ngomong teh. Atau Den berean Den kopet make namanya mah. Da eueuh anginan tadi ka ditu beunang gitu. Goblok rek nyasar. Cicing atuh cicing. Jangan. Aduh nak. Kene si Aka han layangan mah euy. Mana nalita mana teh bisaeun. Lah tuh tong tong nyenyereng terus da eueuh anginan cileup. Ulah. Nyapsu nya kitu euy mainna teh. Emang apa sih nggak boleh? Tah ieu tah raja nalang layangan ieu tah si Otoy. Toy kumaha Toy? Otoy Davidson nya Toy. Otoy Davidson lin. Si Huis digigir dah kali wis lagi. Ih ciri khas si Otoy mah ieu dah. Ih adenya. Ih, lihat dong guys. Gayana tingali Apple Pake baju oge anjir baju baju alus. Make baju dulag, baju lebaran.